Yo, what's up, cuy? Jadi kali ini kita ketemu lagi, bro. Siap. Bareng mereka berdua. Bro. terakhir ketemu kan minggu depan ya. Minggu depan. Minggu lalu ya. Minggu lalu komedi hidupnya. Minggu lalu pas di konten curhat part 1 ya, curhat part 1 sama dia yang itu yang bareng pacarnya itu. Anjay. Kamu punya pacar kok? Menuju. Wah, ya. Jadi ingat harus ngabarin. Enggak usah, tuh enggak usah nah. WA grup paling. Lanjut. Dia sih kedatangan orang kadianya Itu ya anggap studio Ya, mana? anggap ini teh studio gitu terus orang teh diundang gitu. Nih kaciri aing teh influencer gitu. Guest starnya mah Teh influenza. waduh. Terus kayak jadi rumahnya hayang ngobrol-ngobrol tentang nah, Sia naon Apa sih ya? teh mana? can di briefing. Baik. ya pokoknya mah orang kadia hayang nya si Demon mangpang masih Freddy hayang ya non lah ngobrol-ngobrol tentang circle pertemanan gitu. Edan. Yang jangan ada Sedangkan kita berdua korban dari circle pertemanan. iya Bener. Circle pertemanan. teman-teman kacang lupa kulit. Iya. Sudah internal. Nah, pertanyaannya, menurut kalian penting gak sih untuk berteman? Penting. Oh, Penting. Berteman penting, bersahabat pilih-pilih. berteman penting, bersahabat pilih-pilih. Menurut orang kenal bukan berarti teman. Oh, bisa. Gitu lah. Tapi kenapa sih temen lah? Tahu bukan berarti temen, tapi kenapa sih temen? Tapi sih menurut orang mah penting, soalnya Penting. asli, soalnya nonya orang teh bisa punya relasi gitu, maksudnya ya relasi buat di kerjaan Iya. kan bisa wae kan ayeuna mah aya istilah Modal. orang dalam gitu kan, bisa wae kan. Nah gitu sih. Bener. Indonesia pisan. Iya. Tuh tapi kieu we. Karena sejatinya manusia mah makhluk sosial. Ya untuk berteman mah penting. Iya. Apa kabar misalnya orang-orang introvert? Ya itu mah kan bisa dibilang penyakitnya Iya. beda bukan kelainan atau namanya beda ya itu mah introvert teh naon sih Sifat lah sifat penyakit. kita bisa penyakit ya mah Betul. Sifat. Aing ambivert. Naon deui ambil. extrovert aja Extrovert itu introvert itu. Ambivert. Bisa. ada orang mah extrovert dalam hal pertemanan, introvert dalam hubungan pacaran karena tidak ada yang mau dan saya kesepian. Bajingan sudah adanya orang teh yang si ieu teh non nyin konten itu ieu makanya ya caps mah gitu kan ieu. Susah anger. Bisa. Emang enggak. Kumaha tuh Gue gue? nyuruh tripod. Tahun dina misalkan circle pertemanan, janganlah sampai kita jatuh di lubang yang sama. Karena Ya, semisal dalam circle itu ada yang saling dalam circle tuh gak apa sih, nggak selalu teman-temanan, pastilah ada yang baper-baperannya. nah berarti itu Pasti. mah konteks nu beda-beda. Berarti beda dari pembicaraannya. Baik lah, Wajar teu ketika cewek jeung cowok temenan
nu timbulna bahkan malah perasaan hal nu lain gitu. Cowok tunggu sih. Ih, Ya, pemilang cewek gak bisa. Iya, biasanya Kan oke. cewek mah gak bilang. Tapi pasti aya kan perasaannya mah. Cewek cuman tuh bilang ngumpul, bedana. Tapi lamun cowok teu mepetnya mah ada. Itu so. Aya cowok anu emang sifatnya ke semua orang baik. Ceweknya nu baper. Cewek pun gitu. Ya pasti aya. Ya ceweknya yang bersikap baik seolah-olah ya biar si cowoknya teh kadang-kadang nusok baper oge gitu kan dina carana perhatiana, dina carana misalkan dina cetanana gitu kan. Ini gak sarkas ya. Itu emang kita korban-korban cewek anu bager, cuman kita salah Cara ngartikeun. Oh, dia teh anu baper terus tungtungna kita yang ditinggalin. Iya. Mana ya aing mah enggak. Makanya aku udah dibongkar di perjalanan aku. Ya ulah. Ya cuman berarti sebuah kewajaran lah. Itu mah bukan karena kita berteman atau kita apa, itu mah emang namanya proses manusiawi darinya dua insan. Anjir orang individu tuh. Individu tuh. Insani akuarium. Lumayan lah mungkin deh. Ya gitu maksudnya ketika dua jelema gitu ya, dua individu terus teh kerma berlainan iya orientasi seksnya bener-bener masih kena normal dua anak. Alhamdulillah. Ya wajar kan misalnya sering ketemu aya anu bisa nambahan nanya aya anu bisa memikat teh siga hal-hal anu entah itu sensual atau Spiritual. kalau misalnya aya ku hal-hal nu kitu terus teh contoh sering bercengkrama atau naon atau misalnya ningali fisik oh si imah kasep si imah gelis biasanya tidinya ya wajar lah sebagai manusia nu normal timbul rasa-rasa nu keur itu anu teu wajar ketika ditolak karena ingin menjaga pertemanan Anda malah umak kamu eta nu teu normal jadi nu teu normal mah lain perasaanna tindakan setelah perasaan itu muncul Yang ditinggalkan. ya bisa syukur-syukur menjadi Jadi ketika pengih dari canggung pasti era kudu butuh adaptasi ada canggungnya bisa normal deh cuman butuh adaptasi atau misalnya untuk itu misalnya jadi ya jadi ketika sudah putus yang hilang itu bukan cuma sahabat pacaran kok persahabatan hilang tuh udah ya apa kan itu cerita sahabat Ya. Apa? Emang sarkas terus sih ya. hirup tanpa sarkasme tuh dari mual Ya, mikir nu belah ditu soalnya ya sama-sama orang yang ditinggalkan dalam circle. ya, enggak sih bukan kita yang ditinggalkan cuman meninggalkan lebih ente lebih baik atau enggak kondisi anu bikin orang jadi merasa ditinggalkan gitu. Enggak ki kalau misalkan sibuk ya. Dah orang tuh bisa boleh yang mana karena orang aya iya. Tapi nya orang sasibuk-sibukna orangnya pasti aya non teh. Mau misalkan sahabat ya pasti aya nyempetin. Ya mungkin yang mereka juga ya pasti ada nyempetin. Berarti sebenarnya nanya orang pribadi terpercaya kata sibuk mah nu aya ge nu nyempetin atau henteu. Heeh. Sok ayeuna ka daerah ieu urang gitu nya ka studio terapi kan karena nyempetin padahal nya mun misalnya diobrolkeun kebutuhan yang keperluan orang pasti bakal aya gitu selain iya cuman ieu mah masalah daek nyempetin atau henteu atau nah, tapi lamun urang masih saha wae babaturannya misalkan anu yang ngajak ke mana orang aneh teh hayu wae gitu ya pi kesini gas terus meskipun kemana-mana gitu ke gunung nongkrong karena nggak tahu sih emang karakter orang kayak gitu mereka bisa nggak tahu gimana hari skala prioritas maneh pribadi gitu ketika aya nu ngajakan nih gebetan tuh ada orang dua dia ngajak ulin waktunya sarua pas gebetan ngajak ulin orang ngajak nongkrong pilih mana alasanna naon orang mah ente orang mah dua anak maksudnya gebetan mau gebetan ke orang terus orang tuh mau susah tega
Enggak, maksudnya ya bawa heula gitu kan. Oke. Ya. Kan kita harus belajar itu kan membagi waktu. Ketika si itu udah maksudnya gebetan udah terlaksana ya setengahnya, nah kita ya tinggal izin, udah izin langsung caw gitu sih lamun orang mah. Temen orang sih lebih ke gebetan Ki. Soalnya lamun misalkan benar-benar teman pasti ada waktu lain yang bisa disempatkan gitu. Kalau gebetan kan biheung lawan gebetan kan biheung. Ayeuna jeung gebetan kan misalkan poe ieu jeung babaturan ieu poe sarua poe Sabtu lah kitunya. Jeung gebetan waktu ini poe Sabtu hareup bisa cenah. Karena geus ditolak. Lawan isi tolak kan bisa lari ke teman. Ya. Eta sifat murni manusia ya, sifat murni manusia. Sifat manusia Freddy. Kok aing sih? Ya kan mana? Buktinya sih ieu beda jawabannya. Itu maksudnya lamun misalkan udah disakitin ngapain Balik dina ke babaturan. pasti gitu. Ibaratkeun mah teu jadi Tapi sih ya can pernah gitu di posisi itu di ketika ada yang sama soalnya ya orang free gitu. Ya gebetan. Wadaw. Tapi orang mah kieu. Ada orang mah kieu sih lebih ke mun misalnya ngobrolkeun ketika aya nu sarua gebetan atau babaturan. Orang sarua bakal milih gebetan sih. Lain karena tapi alasannya lain karena non karena bisa ditolak atau naon gitu. Urang mah lebih percaya babaturan urang mun heueuh babaturan bakal lebih ngerti ketika orang milih gebetan urang. Oh saengkin non misalnya milih gebetan oh teu naon lain berarti urang teu solid teu setia kawan atau naon tapi berarti da saengke emang kebutuh awewe misalnya. Jadi mulai supaya gitu ke gebetan heula. Nulis. Shanghai Shenhua. Shanghai Shenhua. Kelemboa. Saranghe. Ya maksudnya da babaturan mah bakal ngerti gitu ketika orang butuh jeung nu lain. Aya nu ngaran babaturan mah oh nya emang teu naonlah da sengki butuh jeung nu lain. Tapi teman-teman rese ketika orang bisa ngambil eta siang mau kadi tuh cina jeung bikang we areng ke geus putus jeung urang deui. Da eta teh bogaeun ka Bogo. Eta bogaeun ka Bogo nya manehna ge pasti kitu nya geus we nasi kelar kan gitu. Geus we langsung closing. Sakitu we lah. Urang mah eta intina mah boga ka Bogo tong dihalang-halangan gara-gara maneh jomblo aja. Ulah gitu. Kalau gitu kitu closing. Poinnya nggak hina anu jelema nu boga ka Bogo unggul intina. Nya ge maneh teh boga gitu. Menuju iya. Insyaallah lah. Yang maneh ge menuju kan. Tapi henteu urang sok heran gitu ka temennya. Suka heran ke teman-teman yang ketika ya kita lagi butuh mereka lagi butuh kita legowo ikhlas menerima gitu maksudnya ya ngebantuan gitu kan. Tapi ketika orang yang butuh mereka menghilang seperti avatar gitu. Ya orang Kela urang lu jadi pertanyaan nah mana nganggap lu gitu masih kena temen. Nah rudat mentok cek urang nah babaturan mah loba tapi sahabat mangan ya tuh kudu mention sabaraha atau eta nu penting mana bisa ngafilter mana baturan mana lain ketika mana butuhna sebagai baturan unggul mana bakal sabutuhna unggul jeung eta ge nya cuk urang mah wajar lah dan nu ngaran jelema mah pasti hayangna mutualisme simbiosisna teh kan hayang nu urang untung maneh untung cuman ya ketika maneh kitu nah maneh betul nganggap ini baturan eta babaturan tapi dah orang percaya sih percaya bahwa nanti kedepannya bakalan berubah ya. Dan kita pun bakal butuh juga meskipun ya mereka ke kita ya sebutuhnya atau berarti seadanya cekurangnya alusna mana teh genti niat maneh ketika ngebantuan jelema eta ketika dia butuh terus maneh ada
gentina ku kieu urang teh kebaikan teh lain berarti keur dibalas ku manehna lain berarti keur dibalas ku luhur da mah naif terlalu naifnya cuman ya temu agama siapa tahu kita ketika maneh ngabantu misalnya ya urang butuh bantuan ka maneh teh ngabantuan urang tapi maneh teh henteu berharap urang ngabantuan balik maneh enggak cuma emang ngajieun kebaikan siapa tahu ketika maneh butuh urang teh bisa si Freddy nu aya eta jadi kebaikan henteu non imbalan di komunitas di tayangan tetapi kebaikan kemudian kebaikan top kopi kesina endorse Nescafe kesina oh baiklah terus kumaha cek urang mah kitu masalah eta mah masalah butuh jeung butuh mah da urang ge nyadar urang kadang ka beberapa orang yang keur butuh naon kula emang lain babaturan nah ketika ayeuna urang misalna naonnya urang butuh terus nyamperkeun nya wajar cuman anu teu wajar teh ketika orang anu disamperkeun atau urang anu disamperkeun kuno dipika butuh urang baper nah ari urang keur butuhin itu urang saacana nyieun ke alusan teh lain karena hayang nyieun ke alusan tapi hayang diimbalan di eta hirup mah tong bergantung ka baturnya mah nya tong bergantunglah kepada sasampaian bener komedi terus hidupnya komedi sebenarnya bergantung sesampaian dan hubungan Hengki waduh hubungan yang nggak pernah sampai jadi pun sebulan 2 bulan diselingkuhi curhat dong aduh hirup mah perih lur pasti anu amis naon ladu tapi ya mah amun misalnya ngobrolkeun masalah babaturan jeung henteu sebenarnya mana yang ngedefinisikan babaturan naon sih jauh bola ke tukang gitu ya ka kita we gitu ayo menurut orang mah babaturan mah penghambat mimpi itu sih urang euy keur nyageun tugas sahabat tugas mah hayu we nongkrong heula sigeuna eueuh deui waktu sigeuna deui kan emang keur kan deadline-nya meskipun tadi orang kan arurang ngomongna sibuk itu tidak bisa menyempatkan ya bukan begitu ya pasti kita menyempatkan lah tapi ya ngerti lah bangsat tapi lamun urang mah sih urang can apal maksudna da eta ku karakter urang teh anu hayu gitu jadi urang teu apal babaturan anu emang babaturan bener jeung ieu teh urang mah kan hayu meskipun baru kenal beberapa hari atau gimana langsung akrab langsung gitu jadi orang tetep tentu gitu ngerti nggak? Salila maneh teu ngarasa dirugikeun ya itu mah alus cek urang iya maneh geus ngarasa rugi ya karena naon terus dilakukan sesuatu hal ngarugikeun ya bener tuh karena urang teh siga loba nu ngaromantisasi kata-kata teman kata-kata sahabat itu iya padahalnya sebenarnya tersetik hubungan babaturan anu toksik teh itu selalu datang di pacar terus selalu datang di mana gitu cuman nya ketika maneh ngerasa dirugikeun ku sebuah circle pertemanan atau naon eta nu maneh kudu bisa ngaremna kahareupna urang euy cukup tahu lah cukup kenal teu kudu bebeakan tah ngobrol-ngobrol soal bebeakan cek beneran deh apa pandangan maneh ka jelema anu bebeakan keur circle babaturan bro-broan lah terus teh bro-broan teh lain bro lain iya enggak bukan blak ya bukan belak-belakan apa ya cuma bukan dari materi aja kan dari waktu kan gitu anu bener bebeakan gitu kono mah urang demi babaturan urang tapi enggak ki urang mah bukan demi babaturan tapi orang resep gitu jadi suka we ketika kumpul ketika ngobrol nongki meskipun ya meskipun orang kan istilahnya jelema pendiam maksudnya teh dina ngobrol kalian ngobrol urang mah ukur jadi pendengar unggul pendengar yang baik gitu asli kan marane ge apal meureun ketika nyemane ngarobrol urang mah jempe we ya bener ya enggak tahu emang kumaha
karena emang orang yang mana obrolanna teu di luar nalar gitu. Enggak kalian nalar aja. Lamun Di luar nalar orang ngobrolkeun alien. Cenayang. enggak bukan kalian oge gitu. Ke semua maksudnya teh orang emang resep nongkrong, bukan nongkrong oge sih ya, resep ketika ada orang lain ngajak orang teh. Jadi ketika orang lain ngajak orang ngerasa maksudnya teh ngerasa bunga we gitu. Ngerasa bahagia entah kenapa gitu, emang karena orang misalkan kurang kasih sayang atau kumaha gitu. Aing potongnya. Mane hayu-hayu sebenarnya orang ngisi Eki juga hayu-hayu wae. Mane hayu-hayu teh aya nu ngajak. Nah eta Aya nu ngajak. Urang kamar aya teh. Dari circle Ayalah. Cuman tapi bukan circle ya. Itu selalu barapi lah kita orangnya. Ya. selalu barang. Itu maksudnya promosi channel aing barusan. ya cuman ya cek urang ge inti nama ketika emang maneh teu ngarasa dirugikan mah teu naon, cuman pertanyaan orang teu kajawab. Pandangan ente ketika aya orang-orang anu bener-bener mati-matian demi teman naon gitu kumaha. Padahal nya teh saeutik kejadian anu babaturan tiba-tiba saeutik entah itu kondisi, entah itu naon, terus salilayeun maneh bro-broan nya orang nu bro-broan nu keur itu. Kumaha we pandangan ente? Maneh kieu lah tuh. Bedakeun pas maneh keur gawe jeung ayeuna cabut gawe. Harus tuh. Siga urang kan. Urang masih keur kuliah kan. Masih kuliah. Kalau orangnya sih kuliah ininya waktu masih di Unpas kan. Bener kumaha kieu bla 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 kumaha kitu asup ayeuna ngomongkeun. Nganggur dong 2 tahun kan. Nganggur 2 tahun. Terus asup ke circle. Anu jarona mahasiswaku ngomongkeun kuliah. Aing sakit kumanya ngorbankeun waktunya ge pengangguran gitu nya. Tapi dirinya aing teh ngarasa teu dibaturan gitu dina eta teh nya. Aing teh ulang-ulang gitu. Nya eta termasuk circle toksik ya gitu. Aing tidak mau seperti itu kalau misalkan aing bebeakan teh. Makanya aing jarang banget bebeakan ka jelema gitu. Maksudna ka temen. Cik kira-kira orang-orang nu bebeakan eta nu dicarina naon? Nya feedback lah manusia ya feedback lah. Iya. Mana gawe capek teu digaji. Ya bener. Gimana Semua iya emang semua we karena feedback nah meskipun ya apa aja gitu feedback bom materi atau ya apa aja. Teu selalu materi juga. Tapi itu seetik ya, sorry dipotong. Tapi itu seetik. Anu bro-broan kebaturan ini teh nya eta dapatkeun feedback gara-gara naon? Manehna tuh bisa mendapatkan eta di luar. Contoh orang anu teu boga babaturan misalnya saasana. Urang teh kudu bisa nyieun babaturan teh hanya karena urang misalnya nya pernah berenya maneh ningali anu mere-mere keur di circle teh terus ku baturan maneh teh wih keren gitu. Padahal gara-gara sok mere. Lain gara-gara personality mah. Iya. Matak modal berteman cek urang mah lain. Iya mah emang kudu aya enak nongkrong bensin nu kalitu. Iya. Cuman ya tetep personality. Jadi personality mah modal hidup lain modal berteman unggul. Setuju sih? Iya. Tapi mana setuju tak manusia itu tidak ada yang loyalty. Manusia. Ya. Loyal mah lain sifat anu dimiliki ku jelema. Binatang sih, buaya, anjing, bagong. Anjing seberapa kali dikecewakeun misalnya. Apa anu sih anu di Jepang nih anu di stasiun. Anu nungguan ieu na we. Itu nungguan seberapa tahun bikin kepaehna nya. Ya karena di itu emang sifat loyalna emang aya di anjing. Jelema masa kali di kecewakeun. Berarti lamun jelema nu kitu anjing. Waduh.
Saya mau bawa anjing sih. Berarti jelema nu kitu nya bego. Bego. Ya terus ayeuna ngadaguan feedback. Ya naonan buang-buang waktu yang udah cabut tuh Itu sih. Benar. Di aing sih masih yang tadi ki dalam circle gak boleh ada yang cinta-cinta. Iya sih. Karena ini kurang pengalaman orang. Ketika orang jatuh cinta sama circle sendiri, sama teman circle sendiri, ketika kayak keharupna putus, ya orang sana awewe di circle nya di dieu. Putus ya. Mun urang ka dieu, ieu moal aya. Mun urang ka mun ieu ka dieu, urang wae aku eueuh. Karena mun misal duaan ieu ya meureun komo nu ieu geus boga ka boga bakal leuwih hese. Tapi masih bisa sih kalau misalkan pacarnya posisi sampai disusul-susul atau sampai disadap-sadap atau sampai dicat langsung sama pacarnya. Gimana ada? Susul-susul lu kalinya li. Anjir pernah. Gak paham. Ya bang. Oh itu paham. Paham. Ayo mana bisa tadi? Geus lah eta mah ulah internal eta mah. Ya cuman maksudnya kieu ketika orang pacaran jeung anu sa-circle saacana kudu siap keur kehilangan circle eta, kehilangan eta. Karena nasib kudu pacaran jeung nu sa-circle sih kudu teu payu di luar. Teu maneh. Urang maksudnya. Tapi lamun ka urang ngena ka urang gitu. Urang moal jiga maneh gitu. Soalna ku karakter urang anu ya yang hayu wae teh geuningan. Iya, urang ge hayu wae. Cuman mantan manehna hayu wae teh atau kabogoh mantan manehna hayu wae teh. Nah, iya sih. Karena baheula orang pernah mikir gini. Level dewasa itu ketika kita udah ketika kita udah putus tapi masih bisa berteman. Baheula. Da baheula urang ngarasana nya biasalah. Tapi kadieun justru level kedewasaan teh ketika geus putus terus orang teh ngahargaan kehidupan masing-masing gitu. Ketika dia punya pacar lagi terus teh eta urang teh bisa maksakeun si itu kudu tetep berteman jeung urang, Kudu aya keur urang. Nyamun. Jadi begini Siga dalam ada satu kumpulan ya. terus salaman kabeh aing pun. Jadi bangsatna babaturanna nahamun. Eta. Cek urang ge balik di ka babaturan mah broken anjing. Broken of dream anjing. So oke ya. Ketika ayeuna urang kanikahan mantan urang, misalnya circle, otomatis kan circle eta bakal diajak. Ya. Urang datang. Terus naon? Pasti nyeun video TikTok, lagunya Armada anu harusnya aku, terus ketika orang salaman di slow mo gitu iya, geuning. Slow mo. Terus kudu aya Teu sia we aing mah. bakal anu kitu. Maneh. Moal aing. Kalau emang orang bakal datang. Ya datang lah, kan pendewasaan ngomongna. Dewasa juga adalah ketika menghindari apa yang akan menyakiti. Kan maneh berarti maneh masih menyimpan rasa itu. Henteu. Urang ngajauhan piributeun. Jeung kieu. Da angin dinten dege mah. Nah, sia ribut. Babaturan akan tararai. Bener sih. Karunya si salakina. Urang mah teu naon. Salaman itu ieu nya bakal aman. Babaturan biasa aja jawab. Aduh, cie gitu. Naon sok? Buat apa coba? Jadi intinya teu butuh nu kitu. Teu butuh babaturan gitu maksudnya. Meskipun bakal aya wae sih. Urang ge meureun misalnya ningali babaturan urang diundang ke nikahan terus urang oge diundang, ya urang ge bakal gitu sih. Cuman ya kahayang malah geus lah kurangin gitu teh. Nya mumpun mantan urang can nikah ya. Buat mantannya. Mau nonton. Tunggu diundang. Udah tuh undang atuh. Kayak ngapal Tapi ieu. percuma maneh mau datang kan. Kumaha misalnya orang teh diundang, tapi urang jadi WO-na.
anjir beki mal fokus we gawe teh. Terus ningali di cing-cing disematkeun terus dipoto urang ngalikeun kieu. Bu abi resign ah ti WO. Ampun. Kita ngomongin weddingnya, lagu-lagu wedding paling anjing naon sih? Iya Bruno Mars, Marry You. Nah, Sok dengekeun lirikna. Na sen tudu. Bagus baby. Orang Indonesia makan supaya aya Marry You eta teh lagu kawinan. Padahal kan sok lamun diartikeun eta teh jelema keur mabuk, kumaha tuh. Bener? justru itu teh ngalamar dalam keadaan haid. Oh. Ayo orang yuk. It's a beautiful night. Namanya we're looking for something dumb to do. Kita teh harus namanya bikin kegilaan. Namanya orang kergelo ya, orang kudu nyian sesuatu nu gila non. Menikahi Anda. Berarti menikahi Anda adalah sesuatu yang gila. Sebenarnya itu. Tidak semua lagu yang ada Mario-nya. Kumaha misalkan Nu akad ini sok di play di nikahan lagu akad paling teduh. Padahal bila ku bila lagi. Artinya teh itu teh hanya sebuah eta. Izinkan ku. Terus jaba ka dituna leuwih bangsat. Bila nanti saatnya telah tiba. Non sih? Anu ref kedua nanti. Kumaha deui? Ya kan bila nanti saatnya telah tiba, Ku ingin kau menjadi istriku. berjalan bersamamu, nenek berlarian ke sana kemana. Namun bila saat waktu telah tiba, ku ingin kau menjadi istriku. lain gitu nah jadi kode. Tapi sok aya geuning skip lah akad eta. Sok aya geuning anu request geuningnya di keluarga, ayo ti kerabat ini sini dari kerabat cowok misalkan, kerabat cowok sok aya babaturan teh geuning anu harusnya sok aya kan supaya viral anu terusung dinyanyiikeun nya lagu sih kitu ieu kalau aya nu lagu Doa Sumbang kabogo aing kamari sarjana ekonomi. Nah, itu referensi itu Doa Sumbang bangsa. Naon piraku lagu Iwan Fals bongkar. Top kopi Bang Iwan. Dep Nya, teu pantes ya. Ya ieu mah pesan-pesanna sebagai si Eki kan WO gitunya bisa aya ua-ua anu riweuh kan. Kayak tolong kita itu sudah rapat dengan keluarganya. Anda teh uaknya gak ikut rapat. Kenapa tiba-tiba gatur? terus gini sok aya nu request lagu Tenda Biru. Ya, pasti ya. Tak sengaja. Itu kan jika nu ngadoakeun teh tanpa undang. Bisa. Kumaha nya? Apanya yang mereka cari? Ya, tapi kita kudu menghargai lah. Henteu. Iya dalam we. Iya we, dalam yang nunggu. Dana wedding. Kieu. Meureunnan emang itu nu bikin mereka happy lah. Terus lah tong kana wedding lah jauh tina pertemanan kayak deui. Lihat Tapi asupkeunnya. Iya. Terus iya weh. Nah, tentang pertemanan ketika kalian ya misalkan sih melihat ya teman kita yang di sekolah udah pada nikah gimana? Udah pada nikah dan mau nikah. Manehna urang lah. Aneh lah. Urang mah sih ya be aja we nya syukur lamun misalkan manehanana Siap gitunya tapi ulah nepikeun ka si maneh kawin boga naon akalam we da rezeki mah ti duaan bakalan selalu terbuka gitunya yang dikit-dikit bah naif iya karena ya percuma kita meminta rezeki kepada Tuhan gitu ya tapi yang punya arurana bakal we da ti Allah bakal diberi tapi urang kucing kieu nyantai gitunya slow gitu. Nah urangnya jauh-jauh lah yang dari gitu ya